Boleh gaya euy. Ngarokok sapunna ge nama euy. Heeh atuh sia teh tah ngarokok-rokok sia teh kop tah hayang mah udud. Hah? Heeh kop hayang mah udud. Montong digolerkeun kehe di handap sia teh. Ya Allah pedit anjing sia ampun teh kakoti pesakan. Makan cenah cek sia ulah digolerkeun di handapna kumaha sia budak. Hah? Hah? Ih, ai sia ngomongin sia mah. Bener mereka mah Yo yo. aing nanya ka maneh. Maneh apal? Heeh. Ajek cek maneh ieu ya. Ai bedana antara Eka jeung kurban. Naon? Heuh ari Eka mah Eka, ai kurban mah kurban kahet. Perbedaan Eka jeung kurban naon lain nyandung goblok. Sok jawab ku maneh. Aing mah teh nyaho budak nu kitu mah nanyakeun kudu ka Pak Ustad lain ka aing. Anjing geus teu nyambung aing la ilaha illallah. Yeuh, yo sing eling maneh teh. Pan abdi teh naroskeun oge antara Eka jeung kurban. Nah, sia ujug-ujug hayang nyandung atuh. Sia teh sing eling anak geus gede sia teh. Nah naon urusanna? Yuk kana nyalon. Aing mah teh nyaho cai teh masalah Eka jeung kurban mah bisa salah nerangkeun kayak